Ngalah suluh di kebon pipir imah, uihna manggih nu sarupa jeung suung pas dibelah malah aya endogan bonusna digurumut ku reungit. Di tengah poe ereng-erengan ieu abdi kalah ka kebon pipir imah bade milari suluh dan nyaeta caritana teh bade masak di pipir imah tapi teu gaduh suluhna. Barang turun tadi abdi tos kenging suluhna hiji tah ayeuna mah urang lumpat ka palebah dieu pambuangan sampah. Sanes pambuangan sampah ieu teh tapi pambuangan panutuhan kitu nya pamisi bapa teh nutuhan kai terus engke teh sok dibuang teh ka dieu. Jadi di dieu teh lumayan kitu ngagunduk rokrak-rokrakna da pami disebut suluh mah kudu nu ageng tapi sakieu mah alhamdulillah ning tu kenging we. Ngalah palebah dieu mah atos ayeuna urang ngalih ka palebah dieu palebah tonggoh da di dieu mah tapi pileun imah pisan ngan ku abdi teh teu ditingalikeun bumina. Nya pokona mah ieu teh hanapeun imah pisan tah di dieu teh tos kenging awi terus deui aya rokrak-rokrak nu alali. Terus si hana ge nuturkeun sorangan padahal mah ku abdi teh titeh cicing saur abdi teh da anger we kalah nuturkeun. Alhamdulillah sakieu ge tos kenging seueur ku abdi teh diengal-engal we uih da nyaeta si hana digurumut reungit. Kieu ge lumayan kanggo masak sababaraha kali entah di dieu teh abdi uih deui da tadi teh di jalanan teh abdi ningali tah ieu nu buleud jiga suung pisan. Ieu teh jiga suung kitu dina luarna mah tapi buleud matakan ku abdi teh dipasikeun we ka si hana. Ari saur si hana teh sanes suung cenah mamah ieu mah salah cenah. Ai ku si hana teh kalah dialungkeun nya abdi teh da panasaran dicandak deui we terus ditingali dibuka. Ari pas dibuka teh geuning aya endogan. Nah ieu teh naon nya pamirsa tapi bauna mah bau supa kitu. Aya nu apal teh pamirsa nu kieu teh naon tapi da abdi mah kakara ningalina oge ngan panasaran we hungkul matakan dibelah oge entos we ayeuna mah urang buang deui. Ari pas ngaliuk teh ka si hana menekat digurumut reungit menekat muih eta mah. Nya langsung we ku abdi teh digebugan ning tu kenging hiji. Ari anu ditapukna mah kalah jongjon we da maen taneuh.